warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, innal hamdalillah alladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dahu. Allahumma fasalli wa sallim ala sayyidil ummah sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu wa la amma ba'd. Faqad qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alladzina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina adzabannar. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, afdalu ma qultu ana wan nabiyyuna min qabli la ilaha illallah. Allahu wa rasuluhu a'lamu bihaqiqatil murad. Ilahi anta maksudi wa ridhaka matlubi a'ini mahabbataka wa ma'rifataka. Ila hadratin nabiyil mustafa sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wa ala syekh Muhyiddin Abdul Qadir Al-Jailani Syekh Abdullah Mubarak Muhammad Syekh Sahibul Fadil ila hadratin syekhina Haji Muhammad Zain Abdul Baz al-Ashab wa jumlah wa jami' syuyukhina wa masyayikh syuyukhina wa jami' abaina wa ummahatina wa ajdadina wa jaddatina wa akhwana wa akhwatina wa abai hadhihi al-qaryah minal insi wal jinni minal khuddam madadana bi madadihim wa a'ta alaina min barakatihim. Allahumma aftah lana bi futuhil arifin. Allahumma aftah lana bi futuhil arifin. Allahumma aftah lana bi futuhil arifin. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa rizqan wasi'an wa syifaan min kulli da'i wa saqam bi rahmatika ya arhamar rahimin. Syai'un lillahi lahumul Fatihah. Sampurasun. Hadratul mukarramin wal muhtaramin al ulama wal suhama, para kiai, para ajengan, wabil khusus guru urang sadayana kersa Kiai Haji Ahmad Ubaidillah, para kiai, para ajengan anu sanesna anu hapunten teu disobat nabina-bina, sesepuh manakib, sesepuh khotaman. Oke, utamina ka sahibul bait, sahibul fadilah wasamahah, kersana ka Mas Agus Mirwa Teh Hajina. Oke, kula wargina nutu syukur kita hormat insyaallah Allah dimuliakeun. Amin. Sahabat-sahabat iqomah, sahabat-sahabat iqomah biker community, iqomah cars community bersama hadir di tahun ini. Nutu syukur kita hormat insyaallah Allah dimuliakeun. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Syukur ke Allah subhanahu wa ta'ala, sanajan teu dipenta, sanajan teu ngadamal proposal, sanajan teu nyuhunkeun, Allah teh geuningan nyaah ka urang ku ngajantenkeun urang sebagai jelema. Mahal hese teu satiap makhluk bisa jadi jelema. Jeung teu aya makhluk nu leuwih mulia tibatan jelema. Layak urang ka Allah subhanahu wa ta'ala ngucapkeun alhamdulillah. Anu hese dina jelema lain bentukna, sabab seueur ayeuna patung-patung bentuk jelema, tapi proses penciptaanana awaluhu nutfah wa akhiruhu jifah, mimitina tina cai mani anu hina. Can pernah aya jelema nu cium tangan kana cai mani, can pernah aya jelema nu ngamuliakeun kana cai mani, can pernah aya jelema nu ngagungkeun kana cai mani. Awalna urang teh
Nu ayeuna jadi kiai, nu ayeuna jadi ulama, nu ayeuna jadi ajengan kabehna teh tina caiman. Sakalina ngagebrot eta bersin. Pakai sok gawang-gawangan teu pira 2 senokeun. Tapi sok nyebut teu pira. Sabab upami bade dihitung tina sakali ngagebret teh jumlahna teh 250 miliar rupiah jelema. Lamun jadi kabeh rentul ti kairung-irung orang kada. Oh. Teuing nu mana nu piajenganna teuing nu mana? Nu pijalemangeunna teh teuing nu mana? Bawa tina 250 M embrio nu asup teh aya nu bisa nembus sel opung, aya nu teu. Sabab lain ku sel eta tapi ku takdir Allah Subhanahu wa taala. Tapi ka ayeuna can aya nu bisa nyieun jelema can aya. Sanajan dina film-film di barat geus difilmkeun cloning. Yeun jelema anu dina inkubator didamel teh anak teu tiasa. Can aya. Maka syukuran urang ka Gusti urang teh jadi jelema makhluk Allah nu mulia. Wa akhiru ujibah. Tungtungna urang teh ngan ukur jadi bangke. Can pernah aya anu tepikakeun daek ngamuliakeun bangke. Tapi kan disimpen di imahna nya. Wali kurepkeun rek ditedeune di imah aya. Lamun mimitina urang hina akhirna urang hina, maka urang kudu ngurus teh antara mimiti jeung akhir aya wasatiyah tengah-tengah. Sabab lamun teu diurus eta tengah-tengahna Allah nyiptakeun makhluk mulia ka urang teh percuma. Jadi ari modal gede perkara mulia tapi hasilna teh kan ukur jadi bangke. Maka salira urang hirup teh hiji kudu ngurus diri urang pribadi. Urus diri teh urus ti Allah di beda teh keur diurus. Jaga makanan sing sae, jaga kesehatan sing sae. Eta teh tugas urang. Tugas iqomah teh nanyeurkeun agama teh awalna ku ngurus diri urang. Dah hayang cager mah tong kaganggu sajengkal tina awak. Hayang naon mah? Cager mah. Tong kaganggu sanaon? Sajengkal. Tuh ukur. Kamu hati luhur kan lain awak urang luhur mah. Ya tina sirah sajengkal tuh ada bibir. Jadi tina sirah pikiran urang ulah kaganggu. Kada bibir jaga katuangan urang. Sajengkal deui kana dada jaga hate urang. Sajengkal deui kana lambung jaga ieu pencernaan urang. Sajengkal deui kana bobogaan jaga bobogaan urang. Cager eta cager di lho. Pikiran geuna barang dahar mah hi, hate geuna beuteung seueur, sirit pageuh beres. Kaji. Beres sok. Ayeuna urang teu luhur tingali tina panon sajengkal kana beuheung sajengkal deui kana pencernaan teh khusus sajengkal deui kana hanapeun gagaduhan pokona mah hirup mah jaga sajengkal. Dulur-dulur sadayana hiji urus diri urang sorangan. Urang teh geuning ku Allah teh lain ukur ditakdirkeun sorangan. Sanajan modal lahir sorangan, modal nage sorangan. Di dunia teh make ditakdirkeun ngahiji jeung anak batur. Kalawan jalan pernikahan titipan ti Allah, urus eta kulawarga urus sing bener. Lain ukur ngalaong ngalamun
kulawarga teu diurus. Sabana ngurus eta, urus deui ku urang teh titipan ti Allah kapercayaan ti jelema. Nu jadi RT na, nu jadi ustadna, nu jadi mualimna, urus masyarakat teh sing bener urus. Beres itu udah urang ge di dunia teh butuh maisah kahirupan. Pagawean urang ge urus sing bener urus. Tah opat eta nu jadi tonggak dasar majlis manakib di dieu diadekeun. Nu disebut opat. Naon tugas urang di alam dunia? Hiji dipiwarang ibadah. Dipiwarang ibadah. La lil ukli wala lisyurbi bal innama abal wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Bikin ibadah. Maka kurang kudu dipikiran kumaha carana dahar teh jadi ibadah, nginum ge jadi ibadah, sare ge jadi ibadah, kahiji jeung pamajikan ge jadi ibadah, barang gawe ge jadi ibadah, ngalamun ge jadi ibadah, ngimpi ge jadi ibadah. Atur sih bener. Maka lain hirup neangan dahar, tapi dahar nanyerkeun hirup. Maka lain agama keur dahar, tapi dahar keur nanyerkeun agama. Dari salat duha lumayan deh sugane kana bisnis tambahan. Eta mah ibadah keur jatuh. Ayeuna urang barikeun kunaon deui sarapan ngarah kuat salat duha. Naon deui ngopi ngarah kuat berjamaah. Jadi sakabehna teh jadi naon? Ibadah. Maka pakai ieu awak teh maksimalkeun kana ibadah. Maksimalkeun kana ibadah. Contoh ieu nyontohan. Sim kuring Ramadan kamari mah keur kedua. Kedua nanti teu mereskeun sahatam Al-Qur'an. Aduh, rada gagal ya, itu mereskeun Quran kulo bapak gawean keur ka dieu. Ya yang harapan situasi pandemi nu sakieu beratna. Kumaha carana cik urang itu? Wah, teleponane babaturan ulah poe. Subuhan we. Ngarahnya di naon? Ibadah. Tapi kageun lamun geus make jiwa hayang ibadah, dahar sorangan ge era. Mantap di Sunawan kiringan lamun dahar teh sok dina teras. Ingat teh baheula keur di lembur? Keur leutik di hareupeun imah teh make gorodok. Terus dahar teh sok dirinya boga-boga dapur. Dahar teh di hareup. Tiap nu liwat dina oren. Diajakan, "Yo, Mang, padahal tawar gatra ya molen." Tapi minimal geus ngajak kana kehalusan. Maka orang maksimalkan ieu diri orang karena ibadah. Ulah wae kana waripat. Naon ari ibadah? Oh, ibadah mah salat, zakat, puasa, sanes. Eta mah prak-prakan ibadah. Naon ari ibadah? Abada ya mudu abdan wa ibadatan fahuwa abidun walaka ma'budun u'bud la ta'bud ma'badun mi'badun. Aya bahasa abid di urang aya? Naon ari abadat teh? Abid teh budak belian. Abid teh hamba sahaya. Zaman baheula sameme di abdi pasangna status tahun 45 dari itu. Perjanjian Grenville bahwa seluruh perbudakan di dunia dihapuskan karena tidak sesuai dengan pri kemanusiaan
Prikadilan. Eta apa gini kan dina undang-undang? Kayak tadi dina perjanjian Grenville di seluruh dunia. Seluruh perbudakan di atas dunia dihapuskan. Siapakah pencetus penghapusan perbudakan? Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi Kanjeng Rasul mah diamokeun batur. Budak-budak belian teh dibelian, geus dibeli dimerdekakeun. Geus beres itu dikaryakeun. Contoh saha Bilal bin Rabah nu keur disiksa. Padahal eta Bilal bin Rabah teh teu masantren heula. Lapad Allah ge teu nyahoeun. Ngaji nage teu ngaji tauhid acan. Tapi disiksa ku Abu Sufyan, digencet ku batu, dina musim panas, di tengah-tengah padang pasir, panasna 67 derajat. Tika coplok tok tulang kulit tahun. Digencet dipanaskeun. Naon Bilal ngajawabna? Ahad. Kenapa lain Allah? Naon itu bener? Ahad. Allah Tuhan yang Maha Tunggal. Disiksa bebeakan tetap ngajawab. Akhirnya Sayyidina Abu Umar lupa ka Kangjeng Rasul junjunan itu aya jelema keur disiksa. Kumaha saur Kangjeng Rasul? Kumpulkeun sakabeh harta urang. Tawar, beuli ku aran pang mahal atuh ditawarkeun. Jadi ditanya, sabaraha kerek dijual? Sabaraha dina maneh? Paling oke 500 dinar, 500 dirham harga Bilal teh dan sada kolot Bilal. Diberi usaha ku Sayyidina Umar, perintah di Kangjeng Rasul 5.000 dinar. Tapi kan Pak Usul ya ente sama gitu ente murah dah murah. 1.000 ge dibikeun teu. Nu mahal di Bilal lain harga awakna. Nu mahal di Bilal harga keimananana. Ayeuna urang tingali warga masyarakat di Indonesia. Di Bandung Barat sabaraha ribu sabaraha juta jelema nu geus Islam nu teu ngahargaan kana keislamanana. Maka tugas urang iqomah, urang hargaan keimanan jelema kalawan kamuliaan. Tak tiap papanggih umat Islam, tiap papanggih muslim muliakeun kurang sebagai warga iqomah. Ayo sare? Siap, saudara siap? Tugas iqomah teh di dinya. Lain ukur abring-abringan make motor, lain eta mah isengan. Abring-abringan make mobil lain. Tapi urang muliakeun sakabeh jelema ku ngamuliakeun keimanan. Hamba sahaya ari nu disebutkeun abdi teh manawi abdi telepan. Ningal dina sabari tafsir basakeun mukaan mutolaah pas bi abdihi dina subhanalladzi asra. Bahwa nu disebutkeun abdi teh adalah man la yamliku nafsah. Jelema nu teu ngamilik-milik kana harga dirina. Dirina teh dijual belikeun, dijajarkeun di pasar teh baheula mah kos dagang domba. Biasana nu dibeukeun teh sukuna dipasung teh. Narantung lamun diuk cangkeul cepro atuh saeuna teh. Cenah nantung deui. Kumaha we mun urang meuli sapi meuli domba? Datang teh jelema teh deh ditinggali huntuna, tapi itu awakna sampurna teu kakaran tawar menawar harga. Oh, eta kang jelema nu halileung ya, meunah. Harunya nu halileung teh. Hayang apal teh saha hamba sahaya abid nu panggagahna, pangkasetna. Nabiullah Yusuf alaihi salam. Kalau saudara sudah menghina orang yang menjadi hamba sahaya, maka saudara sedang menghina Nabiullah Yusuf alaihissalam. Nabi Yusuf itu pangkasetna, tapi sabada murad karena sumur teh diangkat kaluhur teh dijual, dijadikan hamba sahaya. Naon tugasna abid ngahamba kanu jadi sayyidna. Tita macul, tita gawe, tita nongeng,
gaji tong digaji tong tong anu tadi dia boga motor sok digaji lah kurang boga motor pakai ke pasar 20.000 motor ke mana atau boga dong boga kebo aduh sok digaji lah tah kulantaran hamba sahaya mah eueuh hargaan dina harti teu boga harga diri dina harti jadi budak belian mah dijual diperjual belikeun dianggap teh barang kulantaran dianggap barang mun barang gawe tong barang penta dah hamba akhirnya urang balikkan kana makna ibadah lamun urang ibadah illa liya'budun kecuali keur ibadah maka urang sadayana teh abid urang teh Allah teh ma'bud Allah teh ma'bud ai as-sayyid nu jadi raja kuduna dititah salat dititah puasa teu meunang nawar darana ge naon abid bari tong hayang ganjaran dengeran ge abid maka tong dikait-kaitkeun salat wajib 2 liter beas mending geus tahajud teh meni siga pang-pangna Gusti alhamdulillah abdi ayeuna tiasa ngalaksanakeun tahajud mugi-mugi abdi ditaikeun darajat ku Gusti sesuai jeung janji Gusti ceuk Gusti pan ari maneh teh ibadah atawa kuli ya judulna teh ibadah atawa kuli ibadah ari ibadah minta ganjaran tong entong geus sakuduna urang migau jadi eta Allah ngajanjikeun kumaha eta mah hak Allah jadi lamun ayeuna si sayyidna bungah ningali abidna gawe engke ge sok dilere lain gaji eta mah ngaranna bonus ngaranna naon jadi ganjaran teh lain gaji tapi bonus lamun hayang loba bonus kudu ditolak gawe ada sih eta ibadah supaya kenapa kaya fatah butuh laulam ta'rif rekoma ibadah ka Allah muntawau jeung Allah maka nupang pertama na diajarkeun teh awaludini teh ma'rifatullah ieu seueur ibu-ibu nu hadir manawi pangarsa ibu-ibu nu kusim kuring di pihor mah sanajan urang ge can pati wawuh jeung saha teh jeung Allah teh mugi-mugi ka anak-anak urang pelakkeun wawuh ka Allah bawa kana tempat manaqib bawa kana majlis-majlis zikir bawa ka tempat-tempat khataman bawa ka raudhatun min riyadil jannah taman-taman surga tomu kade bapak-bapak di sombong teh riweuh mau budak lah omongan kalau tong kadieu mah riweuh tong sok riweuh bawa kemae di majlisna naik ceurik rek hadeureuy barudak kaleutik nu penting dina otakna teh aya file bahwa manehna teh geus diwawuhkeun ka majlis toriko sawa moal aya dulu nupang wawuna ka Allah lintang ti orang-orang toriko moal naon sababna sabab ari nu sejen mah ngawawuhkeun ku pengetahuan di Pajajaran Batu Jajar oh di Batu Batu mana di Batu Jajar warung juru sedang air awewe kulis dan eta mah bemper hareup nage meuleuh sedap kiloan anu bener teh saha karana cenah mah ngaranna teh Ici do eta euy knalpotna oge mun cerak knalpot motor mah aya busan
dipaut dan aing kacipta eta maut datang teh ka ditu duanana nu di dieu teh geus ngawangkongkeun BBHK lain ngawangkong kumaha iman we era tanya eta jelema nu ngawuh-ngawuhan Allah melalui tauhid melalui fikih kumaha lamun melalui tasawuf lain euy di Batu Jajar aya awewe geulis nu di dulunya warungna ningnya ho maneh aya anu rada menor rada nah maneh mani wau pada ieu dulu na yuk jadi hayu ka mana aya kitu cih aya bogohan ka maneh sanajan teu kaomongkeun bogohna tapi kudu nganterkeun teh diomongkeun langsung ngomongkeun leres kitu dari mana teh ayo atuh kenalan kapangan ayo atuh ayo padiwane kan yuk sasalaman cing kersa oke lah yang tak nomor tajuk gitu kakak harus kita contoh lamun urang mengenal Allah tina sisi tauhid ngan hayo Allah teh nu mana teh nu kumaha teh naon teh sifatna pangpuni teh jeung dalil sabab nu diangge dasarna adalah tauhid ari Allah mah wahid Allah mah wahid al-ahad nu maha tunggal ngan dina hate urang loba ilah anu sejer make eta nu wahid anu ahad teh diwahada ditunggalkeun dina hate urang jadi tauhid mah tugas urang mah Allah nama teu tauhid teu da Allah mah tos ahad jadi tauhid mah adalah wahada yuwahidu tauhidan ngahijikeun pemahaman tentang Allah dina diri urang jadinya hoe unggul fikih dideuketan serenge era hari ku ilmu tasawuf ke thariqah mah kumur sih teh loba Indonesia ya kenalan illallah la ilaha illallah jol berebe cipadan teu buku sanajan teh nyaho ngaranna sanajan teh nyaho sifatna sanajan teh nyaho apalna sanajan teh apal zatna tapi langsung berkenalan mah beda rasana bener teh maka eueuh deui nu panghebatna dina pengenalan ka Allah kecuali thariqah maka dina thariqah tong sok loba teh ngawangkong ngabahas ngawak-wak tapi nu kudu loba mah pengamalan cara didinya jeung pamajikan baheula meme kawin mah bados naik angkot di Raja Manala parati ka Padalarang dan teu karasa atuh sakitu macet teh awangkongnya ari si bapak kumaha bapak ayeuna bapak teh teu domong bener domong naon gacor geus we kawin sok naik motor ayo tuh rada sudah naik kajian dong bener teh budak kangen budak di bawah tuh jadi tutup dasa aya di mamanya tapi lu loba penting dan deui renai anak renai sedikit bicara banyak bekerja tumor tak lain dina thariqah mah kitu mantak ari cicing teh geus diajar thariqah mah pikir kopi jalan ke alah pagawean wudu sholat 2 rakaat lamun lain waktu karohah zikir sabab mungkin urang zikir mungkin urang ngawawuhkeun ka Allah Subhanahu wa taala
Jadi tong sok lobati ngomong tos dua mau balik atos we assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.